Siap, Pak. Ya, silakan Bapak pengendaranya betul. Menikmati daya-daya mengikuti mojang-mojang Priangan dan daya-daya dari Bandung ya. Ya, ini dayang-dayang ini kelihatan oleh kita semua ya, mereka pada pakai kain sarung karena lagi musim hujan, pada basah. Kumaha atuh? Eta mah leutik saungna. Jangan lupa langsung pada masuk. Dayang-dayang ini, dayang-dayang mojang Bandung. Inilah kelakuan terus. Sambal di mana di lapangan? Nggak ada ini mah dari tadi dah. Kabelat, kabelat. Itu di bawah. Oh, kalamat dibuka pantun atur kalamat atur. Nyangka batur mah aya kawin. Pokoknya di luar dugaan, saya sangat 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 Surprise. bahagia dan terharu sekali dengan situasi seperti ini. Pada awalnya saya nggak memikirkan seperti ini datangnya, responnya, segalanya. Tapi alhamdulillah, Formas Sunda yang ada di Bangka bisa menunjukkan bahwa kita semua masih bisa memiliki jiwa kedaerahan yang besar. Terima kasih untuk semua warga Formas yang ada di Provinsi Bangka Belitung ini. Mudah-mudahan tidak sampai di sini, tapi yang akan datang bisa lebih bagus lagi. Amin. Insya Allah saya nanti akan berkoordinasi dengan ibu-ibu dan bapak-bapak akan mengadakan event yang sangat besar. Dan saya memohon bantuan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu yang memiliki potensi atau kemampuan. Pokoknya di luar dugaan, saya sangat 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 Surprise. bahagia dan terharu sekali dengan situasi seperti ini. Pada awalnya saya nggak memikirkan seperti ini datangnya, responnya, segalanya. Tapi alhamdulillah, Formas Sunda yang ada di Bangka bisa menunjukkan bahwa kita semua masih bisa memiliki jiwa kedaerahan yang besar. Terima kasih untuk semua warga Formas yang ada di Provinsi Bangka Belitung ini. Mudah-mudahan tidak sampai di sini, tapi yang akan datang bisa lebih bagus lagi. Amin. Insya Allah saya nanti akan berkoordinasi dengan ibu-ibu dan bapak-bapak akan mengadakan event yang sangat besar. Dan saya memohon bantuan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu yang memiliki potensi atau kemampuan, baik moral maupun material, untuk membantu kami nanti pada acara yang akan datang. Itu yang pertama. Tunggu tanggal mainnya aja ya, Bu, ya. Nanti saya dengan Pak Ketua akan ngobrol. Kemudian yang selanjutnya saya sangat berterima kasih kepada Ki Jampang yang sudah meluangkan waktu, baik tenaga maupun materi juga, untuk menerima kami di sini sebagai tamu beliau, bahkan tidak dipungut apapun. Terima kasih Ki Jampang dan Emak. Mudah-mudahan apa-apa yang sudah diberikan nanti kepada kami, Allah bisa mengganti lebih dari yang sudah dikeluarkan. Kemudian yang ketiga juga saya mengucapkan banyak terima kasih kepada bapak-bapak dan ibu-ibu warga Formas Sunda juga yang di luar Formas Sunda yang sudah ikut berpartisipasi. Mereka sangat senang dan respon sekali dengan keadaan kita di sini, dengan acara kita di sini. Setiap tahun, setiap ada acara, mereka selalu ikut. Alhamdulillah, terima kasih ibu-ibu. Untuk selanjutnya mungkin tidak akan panjang lebar karena waktu sudah mepet. Saya hanya minta sedikit ini aja lah, ucapan gimana lah, kata-kata dari Ki Jampang, masa dari Ki Jampang lah sekali kan. Jadi untuk itu mangga Ki Jampang. Sok ka dieu, Ki, atuh, Ki. Makan yang misalnya. Panginten anu atos didugikeun. Kirang langkungna hapunten kabudaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya abdi jangan sampai ke rumah. Tenang, aki mah ngomong we. Bismillahirrahmanirrahim. Dipencet ge, dipencet eta lagi. Mana? Iya. Eta eta. Tah eta kitu. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan mangribu-ribu nikmat. Nikmat Islam, nikmat iman, nikmat kesehatan, sareng nikmat kesempatan. Alhamdulillah urang tiasa kempal di saung simkuring ieu. Salawat sareng salam ka junjungan urang sadaya Habibana wa Nabiyana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kantun ka para sahabat, urang sebagai umatna, mudah-mudahan sing kenging syafaat di yaumil kiamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin, saking kubahagiaana ya Allah. Jadi hararese berat letah oge nyarios teh. Saking kubahagiaana ya. Sanes kurang naon. Jadi mahal. Wilujeng tuang begitu. Cukup sekian dan terima kasih. Segala kakiranganna mohon maaf, punten dihapunten lah nya. Tina penyambutanana, tina kaayaan patepatanana, tina cara hidanganana, maklum lah. Si emak gue kan kabingungan kumaha cenah. Nya urang Sunda lah, kumaha lah, saya-aya lah. Nah kitunya. Jadi mohon maaf tina segala kakiranganana. Sakitu ti abdinya. Ya. Segala sambutanna Kang Aep mangga lajengkeun. Jadi mungkin atos langsung ngasaan. Karayapan pokon teh di. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sambutan ti tuan rumah atau Saibul Hajatnya tempatnya. Saibul Hajat. Saiful Ben. Saibul Hajat, Saibul Bet ya, Saiful Saibul Bet. Bait ya. Aki Jampang, abdi oge selaku reng-rengan ti Pangkal Pinang sareng ti Sungaliat ngucapkan terima kasih. Sateuacan doa, abdi nyuhunkeun mungkin aya sapatah dua patah kata ti Pak Bambang ya, ti Pak Bambang anu bade memberikan pesan kesan kanggo urang sadayana manawi Pak Bambang bade ngalih ya, bade ngalih tugas. Ka mana? Manawi istilahna sifat padamelan mah, mutasi dan promosi itu adalah suatu hal yang lumrah bagi organisasi ya. Kepada Pak Bambang, waktu dan tempat mangga disilahkan dilanjutkan. Ibu, ibu, ada Ibunya dipanggil. Bu, Pak, Pak Langkung, Pak. Tes. Ibu kurang pamitan, Bu. Balik ke mana? Balik ke mana? Ke Bogor. Oh, pulang ke asal atuh. Kang Aep hangan milu teh ke Bogor balik. Tong hareureun lah di urang mah hareureun. Jadi paku ya, paku bangka. Ini dia pada pamitan cenah Bapak sareng Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Hatur nuhun dipasihan kesempatan menyampaikan patah dua kata. Balik. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, urang tiasa kumpul di dieu bersama sadayana. Sakituna dina kesempatan ieu kaleresan nuju kempal di dieu pribados sareng pun bojo bade pamit, pamit teh sanes ka mana, bade pulang kampung kumargi sanes tugas. Kumargi faktor U pangintennya. Jadi tugasnya faktor C, ai faktor U mah kedah jadi kembali deui uih deui ka Ka lembur. Ka lembur. Alasan lemburnya di Bogor. Salajengna nyungkeun dihaturkeun ka ibu bapak sadayana di dieu. Salami ieu nya urang aya kalepatan nu segala Nu ban-ban. Jadi mungkin pesan kesana pribadi sareng pun bojo di dieu ditampi ku sadaya wargi nu di dieu. Alhamdulillah nuhun. Jadi cek paribasana ada perjumpaan, ada juga perpisahan. Namun sampai demikian perpisahan dia ulah janten putus tali silaturahmi. Mugi aya waktos insyaallah abdi biasa berkunjung ka dieu. Atau arisan di rumah Pak Bambang nanti. Di Bogor. Insyaallah. Ke Bogor. Naik pesawat. Dan kasadayana. Karena perahu. Assalamualaikum warahmatullahi Karena sepi teh. Kumaha atuh? Damang. Eta mah leutik saungna. Taruh ieu mah. Langsung pada masuk. Dayang-dayang ini, dayang-dayang Mojang Bandung ini. Sambal di mana di lapangan? Enggak ada ini mah dari tadi dah. Kabelat kabelat. Itu di bawah. Oh, kalamat dibuka pantun atur kalamat atur. Nyangka batur mah aya nu kawin. Terima kasih, pokoknya terima kasih. Gambola. Oke, dadah, dadah, sampai jumpa lagi. Kalau ada lumbung di ladang, kumpul ada lumbung. Kami dari keluarga besar Forum Masyarakat Sunda Mumbara Provinsi Kepulauan Bangka Belitung saat ini bersilaturahmi di kediamannya Ki Jampang dan ini, yaitu di Desa Kota Kawaringin ya. Kota Waringin. Alhamdulillah, semoga kita selalu kompak dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan kami semua dari keluarga besar mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas sambutan dari keluarga besar Ki Jampang sekeluarga di Kota Waringin ini. Demikian. Ayo makan, makan, makan. Video. Kalau video.